Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal ardo wa samawat al-karim alladzi yakbalu ani taubat an ibadihi wa yamhu ani sayyat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah alladhi akhassa ibadahu bil karamat wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana wa maulana Muhammad sahibul mu'jizat sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi dawit tahirat amma ba'du. Qalallahu ta'ala fi ayatil kalimas wa hiya akramul mu'jizat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Al-ayat. Wa kadzalika qala Allahu ta'ala fi ayatin ukhra nisa'ukum harsu lakum fa'tu harsakum ana syi'tum. Al-aya. Wa kadzalika qala nabiyuna wa habibuna wa syafi'una wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin nisa' fa'innakum akhottumuhuna bi'amanatillahi wastahlaltum purujahuna bi'kalimatillahi al-hadis. Ila hadratil kiram wal muhtarom kasanggakeun kahormatan kasadaya para kiai sadaya nu parantos kumpul hempak murbayaksa, mugi-mugi para kiai urang, para sesepuh urang, para pemuka agama di pasian panjang yuswa anu berkah. Amin. Mugi-mugi tambah-tambah istiqomah di jalan Allah. Amin. Para aparatur pemerintah, baik sipil maupun militer, anu sami-sami kusim pribado sangat dicintai, sangat dibanggakan. Khusus keluarga besar sohibil hajah, anu sangat kusim pribado dihormati, sangat dibanggakan. Doakeun urang, mudah-mudahan tasyakuran para putra putrina dina raraga tasyakuran walimatul arus sekaligus walimatul akdi, mudah-mudahan tasyakurana nasih aya dina ridhoan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Senantiasa dijentengkeun ajang sarana tobat anjeunna ka Gusti Allah. Amin. Kanggo sampeureun jaga di poe akhir. Amin ya Allah ya Rabbal. Yang sangat teristimewa kedua mempelai yang sedang berbahagia, luka hiji Siti Wardatul Jannah, Pak Amrok dikersakeun ku Allah aya jodohna sareng Aditya, anu kadua Anisa Maripatu Salihah, insya Allah bade Pak Amrok sareng Muhammad Syukur Yakub. Mudah-mudahan opat mempelai ieu, opat kadua
Bapak Tadua. Ya, bapaknya Bapak Tadua. Opa. Ke rumah tangga na sing sakinah mawadah warohmah amin. Palibasa kacai janten salewi pada rajin ngara raji amin. Kadara sing janten saroga pada rajin sarolat amin. Syukur mahmur rizki amin. Diiring uberkah amin. Pasien keturunan anu soleh tur soleha, mudah-mudahan nuturkeun ibu Rama, napa ibu Rama mati ulas jumlah nage anaknya. Tanya anak nage, mudah-mudahan ulah kurang teta, amin, amin, ya Robbal. Adina yang tercinta, murodi bil acara. Anu parantos masian waktos kina di tempat ke pribados, anu sami-sami kusim pribados sangat dicintai hadirin wal hadirat rahimakumullah. Parantos janten sunatilah aturan Allah subhanahu wa ta'ala anu diatur Allah lewat kodokna tercatat di loh mahfudna bahwa yang namanya manusia baik manusia sebelum kita atau manusia di zaman kita atau setelah kita semuanya tak lepas daripada tiga masa. Masa yang pertama adalah masa datang. Nuka hiji masa datang. Masa yang kedua adalah masa bersenang-senang. Masa yang ketiga adalah masa pulang. Tiga masa ini sudah jadi aturan Allah, tercatat di loh mahfudna Allah subhanahu. Numanata masa datang masa kelahiran sadaya nu hadir di dieu timurang kali dugikeun ka sepuh sadaya urang ieu parantos melewati masa datang masa kelahiran diatur taku Allah urang para sadaya aya 8 bulan bahkan langkung di jero patuangan ibu urang leres. Subhanallah, eta ibu urang anu ngakandung urang selama 8 bulan heurin nage kabina-bina. Sulit nage kabina-bina. Jeung jalma anu leuneuh mah anu ngakandung urang teh jalma anu panggoreng-gorengna jalma. Eueuh para sadaya, eueuh bila sapeuneuleuna nu aya pikarunya terus. Teh nurunah mah lamo ditingali kurang tiburi percis tuang kalapa condong condong apa kalapa condong apa melentang pantun lamo ditingali kurang tiharap nurunah mah percis tuang polisi kena ke helm baru patuanganan leseh. Lamun reka luar kaimah di imah teh reka jorongan beuteung wangeus ka jorongan jubur di patengahan kene leres eta nurunna 8 bulan bahkan langkung aya oge nu kurang minimal genep atau 7 bulan ngakandung urang teh anu hadir di dieu para sadaya sakumaha kalau pernah disinggung dina ayatna hamalasu ummuhu wahnan ala wahnin keurin usik keurin malik napas oge kurang pati lancar ambekan sumawona eungap lantaran aya orok sabaraha para sadaya 8 bulan anu lebih 8 bulan kurang minimal genep ka 7 bulan kurang aya di lebet patuangan ibu.
Tapi subhanallah, selama di jero patuangan teh tak urang teh sok dahar osok para sadaya. Di mana daharna tak urang melalui plasenta, tali ari-ari di bahasa kolotna. Naon anu didahar ku indung urang keur ngareuneuhkeun urang, maka saripatina asup ka urang nu aya di jero rahimna. Lunga dahar amis aya saripatina amis, lunga dahar puleun aya saripatina puleun. Naon anu didahar saripatina asup nu jadi darah, jadi daging, jadi tulang jeung sajadina. Maka lamun tah indung urang ngadahar barang anu haram, maka saripatina jadi haram ka daging urang. Daging jadi haram, urat jadi haram, darah jadi haram. Hartina lamun anu dahar ku indung urang barang-barang anu haram, ketika jol orok lahir ka dunia, diririk, dirorok, jadi dewasa, ulah nyalahkeun lamun anak ngalawan kakolot, teluruk kakolot, dipasantrenkeun teu betah di sakolah kabur bae, introspeksi diri boa-boa baheulana teu dijero kandungan dibere saripati daharna tina barang anu haram. Betul apa betul? Nah, jadi urang kudu ngaragapkeun. Naon tak siji kalku badung-badung teuing ulah wakanya lakona. Boa-boa keur waktu di jero kandunganna indungna ngadahar barang anu haram, saripatina jadi daging, jadi tulang, jadi darah jeung sajadi. Kitu para sadaya. Hiji sabarang dahar tah urang dilebet patuangan ibu urang selama dihamilkeun osok. Melalui plasenta teu melalui mulut. Mulut mah ditutup para sadaya. Lamun mulut barang dahar tina mulut bahaya. Namu mantak bahaya bisi malam Jumatan bapa narek nyunahan ka indungna lol be. Ya ka pamajikan anak. Katingal ibu anak di jero kandungan jima cenah manikuat buleuk ieu heran amati. Dikokos ku anakna meuli ngajelit pan bapana. Jadi bapana rengjada dia cenah orokeun di jero kandungan geus daek ngadahar bobogaan aing. Leres. Lamun barang daharna tina mulut bahaya. Nu mantak mulut mantos teu bisa nanaon dari sari pati makanan eta lewat plasenta para sadaya. Salapan bulan tarang barang dahar gubrak lahir ka alam dunia anu kitu ngaranna masa datang. Masa kelahiran diantara mungkin nembe memasuki satu masa anak-anak urang. Diririk, dirorok, uindung jeung ku bapana, diajar, dikapasantrenkeun, dikasakolakeun. Menjelang dewasa, di usia dewasa, datanglah jodohna. Diatur ku Gusti Allah Ta'ala, seperti putri almarhum, dina ayeuna dengan ayeuna, katimu jodohna, sehingga sakali rumah tangga dina minggu ieu ayah dua putri alhamdulillah etak memasuki masa bersenang-senang. Masa kedua tentunya masa bersenang-senang, masa pernikahan. Ukituna sawang sulan didoakan kurang mudah-mudahan opat mempelai anu bade membina bahtera rumah tangga. Doakeun urang mudah-mudahan rumah tanggana samawa sakinah mawaddah warohmah. Amin ya robbal alamin. Subhanallah para sadaya, bagja kacida lamun eta si suami nati kalangan jalma sore.
bagja kacida lamun ti istrina kalangan jalma soleha. Nam sababna para sadaya karena insya Allah tina cetakan wanita soleha, cetakan lalakina soleh, besar kemungkinan anak nage soleh tu soleha. Alhamdulillah. Itu para sadaya. Seperti ayah hikayah didongengkeun para sadaya para mustahid mutlak pada zaman kapungkur jumlahna aya 17. Nu 17 teh di ayat timbulah jadi genep. Anu genep teh di ayat timbulah jadi opat. Hiji mustahid mutlak Imam Hanafi, kadua mustahid mutlakna Imam Maliki, katilu mustahid mutlakna Imam Syafi'i, anu kaopat mustahid mutlakna Imam Ahmad bin Hanbal. Di antara opat madhab ieu yeuh lain tontonan tetapi tuntunan. Mangga rek nyopot madhab satu di antara opat, silakan asal sesuai jeung aturan. Ananging pribados yakin sayakin yakinna wagi pribados nu hadir di dieu anu berdomisili di kampung ieu mungkin sadayana urang madhabna ka madhab Imam Syafi'i. Leres teh? Salat make Syafi'i. Ubudiah teh muamalah make Syafi'i. Leres teh? Munakahah perkawinan pun termasuk karena perkawinan aturan Imam Syafi'i. Tadi Imam Syafi'i mah aya kieu para ibu sadaya. Maklumnya kuderasna jajahan informasi jeung jajahan akhlak Yahudi zaman ayeuna dugikeun aya jalma nu kababelasan. Pernah aya nu nanya ka pribados, punten cenah kiai, kumaha lamun eta jalma nikah jeung awewe hamil duluan? Ya wasi ilmu. Si Udin, ayah Udin. Ayah Udin. Injeun poe ngaranna si Udin. Rek paamprok jodohna jeung si Mumun, ayah Mumun ayah. Ampura. Ai kudu nama ngarasa bunga dipanggil ku kiai gatis ya. Kudu puasa deui, meunang nanti puasa. Dipanggil kuai hiji si Udin kadua Mumun. Alhamdulillah. Itu para sadaya. Si Udin kawin ka si Mumun. Contoh iya malain Mumun di dia, lain si Udin di dia deui. Eta si Mumun na ditikah ku si Udin ngeun geus ngandung aya kana bangsa 4 bulan atau 3 bulan. Lain si Udin anu berbuatna, anu berbuatna memeureun si Agus, aya Agus saya. Lain Agus ieu. Itu atawa nu pasti prengki meureun. Balik pada geus berbuat mah saya tadi itu kalampung. Katempuhan si Udin para sadaya ditewaku RT jeung ku keluarga ditikahkeun ka jalma anu tos hamil duluan. Pertanyaanana kumaha si Udin hamil ngakawin ka jalma anu geus hamil hamil duluan nikah ka jalma anu reuneuh jadah ceuk urang kampung mah. Sah teu eta kawinan? Lamun naliti dina kitab Kifayatul Akhyar jilid kedua dicaritakeun dina bab nikah launaka hamilan minaz zina yasihu qatan. Hiji jalma nikah ka awewe anu reuneuh-reuneuhna hasil dina zina berarti hamil duluan. Umanikana yasihu qatan kawina si Udin ka si Mumun sah jeung agama. Sah. Timbul pertanyaan anu kadua. Kumaha lamun yeuh ku si Udin si Mumun jeung geus ditikah rek di alam suka?
rek hubungan suami istri halal tah henteu? Aya dua pendapat. Ceuk pendapat anu aso beunang ku si Udin si Mumun di alam suka jangga di pamajikan anak geus ditikah teh sanajan keur reuneuh dibatur ku batur reuneuh na umpama tapi si Udin reuneuh nah jadi tah beunang beunang lumayan din nyeun-nyeun ceuli gitu. Di si curug na kakara ke ayat tilu ya nambahan-nambahan curug gitu. Lese tapi wa mana Ibnu Hadad cek Ibnu Hadad maulah cenadin heman cai mani anu muhtarom anu mulia boga si Udin lamun disalurkeun ka wewe anu reuneuh hasil dina baik dina usia di dina anak-anak atawa ku batur ieu nu murni cimani sabada nikah da bisi campur aduk jeung cimani anu haram anu hasilna tina zina teh hoong cenah hoong jadi ulah ulah dalam surga ulah cek Ibnu Hadad kiratu dalam surga na engke bae begitu nu sporosot ngalahirkeun beres tina nipasna tenganti kawin deui tinggal ngalanjutkeun rumah tangga baik beunang di alam suka alhamdulillah rek make nu mana tah rek begitu nikah di alam suka mangga kaul aso rek make Ibnu Hadad engke bae sabada lahiran bada nipas rek dipake mangga tapi menurut kaul aso beunang dipake karena geus ditinggal kartos si kartos eta nu kawinna di usia 17 tahun para sadaya samemehna pangmeureunceun aya hape aing mah mikirana geus ti kuari ka hareup ieu geura mana teuing lobana jalma anu nikah sanggeus aya anakan beuteungna naon sabab karena can ayah hape baiknya jama parantos kena rangsangan ku pergaulan sehingga hamil di luar nikah apalagi sekarang dimulai beberapa tahun kemari dibikin keharap nah ayahnya nges mulai dewasa para sadari terlena dengan hape loba film-film porno akibatna naik sahwatna jol kabobohna iman kurang terjadilah hubungan di luar nikah naudzubillahi min bayangkeun ka hareup geureuh teh mungkin aya sababara puluh jalma anu hamil di luar nikah itu eta taurang teruskeun heula ngaji nu itu samemeh anu sanes kalau resan si Udin nikah kasih Mumun anu geus 4 bulan 3 bulan teh ditunggu borosot belahir 4 bulan ka hareup anak mate bikang deui anakna awewe disusuan ku si Mumun nu dipertanyakeun engke anak awewe ieu dingaranan umpamana si Hindun aya Hindun aya ya keun bae los teuing panggeulangeus ya Hindun kabeneran dirawat rawat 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 dewasa deui si Hindunna ge 17 tahun ka rekawin ta si Hindun tara saha piwalianna para sadaya apakah si Udin lain atawa bapana si Udin lain atawa kakana si Udin lain nek saha ceuk basi prengki kabur ka Lampung leuweung satu walinana walina adalah wali hakim asultan wali man la waliyalah ari hakim wali hakim sultan dea piwalian jalma nu teu boga wali ari kitu tasinun teu boga wali teu boga wali panaya bapana si Udin dea eta mah si Udin lain piwalianna karena si Mumun dea eta teh reuneuhna hasil zina hamil di luar nikah naudzubillahi min subhanallah memantak hati-hati zaman ayeuna
para sadaya Indonesia ieu kuari nuru dijajah ku liberalisasi kebebasan. Aya sabaraha anu keur ngajajah ka urang kebebasan liberalisasi kurang lebih aya 3. Indonesia teu dijajah ku kebebasan 3 kebebasan. Hiji, liberalisasi investasi. Anu kadua, liberalisasi informasi. Anu katilu, liberalisasi ideologi. 3 kebebasan ieu kuari keur ngajajah urang para sadaya. Hiji, kebebasan berinvestasi. Indonesia dibuka pintuna lebar-lebar ku para pejabat tinggi di negara mana bae saha bae asal nu boga duit berinvestasi di Indonesia leres nu meuli tanah di dieu lolobana jalma Yahudi jeung Nasrani leres aya suganta urang dieu kiai meuli tanah aya kana bangsa 200 hektar 40 hektar aya daya daya dulu ternyata diselidiki nu boga tanah puluhan hektar di eta lain kiai lain santri tetapi orang Yahudi dan orang Nasrani betul apa betul dibangunlah kumaranehna aya nu dibangun perumahan itu impesnya. Aya anu dibangunnya eta kantoran, aya anu dibangun perpabrikan, industri jeung sajabina, betul apa betul? Anu ngajajar diserang sampai Cikade bahkan ka Tangerang Lampung mugikeun ka Jakarta, eta industri, eta perpabrikan, hotel berbintang 5 lain punya Kiai Haji Anu, Kiai Haji Anu, tetapi hampir rata-rata boga Yahudi jin boga Nasrani betul apa betul nyari itu maere bermanfaatna mengurangi pengangguran anak kurang bisa usaha jadi karyawan betul tetapi sok kadang-kadang di dalam aya nilai jajahan awas hati-hati dulu sadaya dibebaskan berinvestasi sehingga ulah kanan di daerah kota iya kakami bengis kan itu kapak kampungan etak di pantai carita sampai kentang meraka pagunungan anak kabeh nges dikikis habis lain boga muslim tetapi boga kafir para sadaya di Labuan sampai ke Tanjung Lesung bahkan lewat kan itu etak teh perpartaian yang dukikan kapasirna pagunungan hampir rata-rata dikuasai ku Yahudi jeung Nasrani. Dibangunlah hotel, baik hotel di Carita, baik hotel di Tanjung Lesung, keur saha eta diayakeun pikeun umat muslim anu keur tahun baruan, anu keur ngarayakeun ulang tahun jeung sajabina padahal nu boga nama orang Yahudi jeung orang Nasrani. Di dalamna mereka ada nilai jajahan hasil dunia na hasil pakaian na dibawa ke kampung na tadi itu para sadaya jadi nubeng harmah maranema itu impes bebas Indonesia anu kedua liberalisasi informasi bebas di Indonesia berinformasi kuali melalui mana para sadaya melalui media elektronik dan melalui media cetak lamun media elektronik anu paling gentuh adalah HP sanoboga HP ngacung noboga HP ngacung oh bagus baroga HP jadi artinya mau tinggalin informasi alhamdulillah. Tapi ingatkan, orang eta dina HP teh para sadaya aya nilai jajah. Taliti, aya manfaatna eta HP, aya madaratna eta HP. Betul apa betul? Lamun dipake pikeun silaturahmi aya manfaatan. Lamun eta HP dipake belajar aya manfaatan.
lamun eta HP dipake ngaji seperti kuari para sadaya ieu teh aya manfaatna. Ieu kuari keur ngarekam, ayeuna keur midiokeun, ieu teh HP aya manfaatna. Nu teu hadir ngaji di dieu bisa ningali tayangan di jauh, nu teu hadir di dieu bisa diklik melalui YouTube Salafi ID beurai be pangajian aya manfaatna alhamdulillah. Itu dipake buka sepuhan anu tukang bisnis aya manfaatan, dipake ku tukang dagang konsumen nambahan aya manfaatan. Buka sepuhan mah HP dipake eta ngahasilkeun aya manfaatan, tapi lamun dipake ku anak urang kakara SD SMP eueuh manfaatan, karena lolobana lain diambil manfaatna, lolobana sok dipake bobogohan. Betul? Siang aku sorangan ya. Tersetik lobana rumah tangga acak-acakan gara-gara perselingkuhan merajalela gara-gara panjalma malamun geus mulai salingkuh ti salakin atau ti pamajikan anak eta HP ka kamar mandi geus dibawa-bawa bae. Betul apa betul? Tilok disokeun di patengahan. Bisi dibaca. Ku pamajikan anak. Lamun pamajikan geus mulai selingkuh melalui HP, WA jeung sajabina tacan kahapus pasti dibawa ka kamar mandi. Rek sare bisa mulih ke dina utang. Ayat ayat kicep nama ayat jadi kada lebay kicep. Itulah HP HP. Subhanallah, anak-anak kurang anita sekolah meninggira barawi kulah ngomen HP. Tapi kumahin nama ya ngaromean HP dipake bobo. Betul? Lamun di kampung mah di ditu tas sekolah telan gerabalik dengan tempat anu sepi anu sunyi ngajak rek dipake bobogohan. Kalau resan ayat tangkal tangkil lamun di kampung mah jadi ayat henteu tangkil ayat teh ayat meureunnya di pasisian nama ayat simpuling para sadaya mungkin sabar puluh tahun ya tekan dirinya kurang lebih merayu bersepuluh tahun menyedihnya dari kawin tadi ya wali kakara tadi itu ibarat ningali tapi wajah-wajah baru karena wajah itu mesti rampihan Allah ya gitu para sadaya. Tak eta sok bobogohan di handap pentangkal tangkil tempat anu aranyu sepi sunyi supaya tambah mesra. Ingatkan di mana ayah hiji lalaki jeung awewe anu katilu pasti eta. Ngarendeng ceuk setan teh ulah jauh teuing ngarendeng kadinya. Meujeuh ulah ngomen HP bae sokeun HP-na asukeun bae kana atas. Bobogohan tuh. Di luhur tangkal tangkil aya jalma nu keur ngal tangkil geus meunang dua karung mah batur talian di luhur maksudna net diturunkeun ke ai barang neuleuh ka handap aya nu keur bobogohan ceuk setan ari bobogohan ulah jauh teuing deukeutan deukeut geus deukeut teh ceuk setan kurang mesra lamun teu cubak-cabak tuh leuseuh. Cek setan dia ulah cubak-cabak kadinya curak-colok setan depan gitu ayam akhirnya kebablasan kacolok awewe barang nusbele sadar makan laju bae ngocea awewe waduh kita kebablasan cek awewe kumah cek lalaki na iya cek na yama pan ayina baka baraludak nubobobohan can ge kawin bahasa nang geus mamah jeung bapak wae kitu. Yayang jeung mamah padahal mah sia deungeun tata rumah tangga. Geus mamah jeung yayang bae. Kebablasan cenah kita, Pak. Kumaha ceuk salah kitu lalakina teh?
tenang. Kumaca namun jadi anak jeng awewena. Kumaca mula laki kita serahkan bagaimana yang di atas saja. Kabeh iki mung kudal manut ngalatang geleo. Jeng ngalatang kelaran jadah dari anu laki yang kira jadi anak diserahkan ka imbalan. Padahal meureun bahasa marena mah sebahasa kota. Panurang kota malah mun ngomongkeun Allah teh ya. Kita serahkan bagaimana yang di atas aja lese. Sok ae kitu simpurin besok kedatangan tamu di Tangerang, di Jakarta, di Sajambi, orang-orang kota. Datang tak kaji mah Pak Kiai, saya ini dari Tangerang dan Simone, saya ini punya masalah blak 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 sok ngadonge. Eta sok di ujungna kieu. Tetapi saya mah serahkan bagaimana yang di atas aja. Cekaina siapa bae yang di atas aja. Oke, mun minum. Awas ya dia bisa lompat di kota kurang lagi tau ya kira cek si lalaki nah tenang mah kita serahkan bagaimana yang di atas aja cek nungalah tangkil dari yang lalaki yang giran diserahkan kai rasa kita bagaimana di atas aja dua karung dirakakan ke anak ini nampak nah rasa kita korak dari bagaimana yang di atas aja bener itu eta bahasa kita serahkan bagaimana yang di atas aja lamun urang naliti tauhid para sadaya ingat ya eta wujud teh kabagi tilu aya hiji wujud mutlak kadua aya wujud jirim katilu aya wujud jisim ari wujud mutlak wujud anu teu kadada kaduga ku pancadria nu lima teu kahontal ku nu lima umata wujudna teka tingali dak tersebut kuceli teka denge kuiruk teka ambil kuleta teka tetel pahit atau amisna kupanangan teka rabah tapi dak tersebut wujudna ayakna kabina-bina ayakna tebutuhkana tempat kemudian hirupna dak tersebut tebutuhkana nyawa dan tersebut teh wajib ibadahan kusakabeh makhlukna dan tersebut boga karan ngarana Allah Ta'ala dan gusti Allah Ta'ala ngarana wujud mutlak iji wujud anu teka hontal ku mata teka dele ku irung teka ambu keceli teka denge ku leta teka tetel ku panangan teka rabat tapi ayat dan Allah Ta'ala teta tersebutna wujud mutlak wujud nu eta mah teu butuhkeun kana tempat geusan cicing jadi ta anu kadua para ibu sadaya aya wujud jirim ari wujud jirim mah jirimna aya bungkeuleukna kumata kadele kuhirup ka ambeul seungkeut atau bauna kuletah ka tetel amis atau pahitna kuceri kadengnya sawara halipu atau kasarna kupanangan karaba lembut atau kasarna kadele kaduga mana tah jirim punten seperti jirim para ibu-ibu jirim para kesepuan sadaya katingali bungkele nah tak iya anu katingali bungkele nah sadaya iya iya taju ilal kiro mika butuh kana tempat gesan cicing lerese ibu-ibu cari butuh tempat nata jadinya bapak-bapak butuh cari tah ya tadi dia tempat nah nulembang butuh kana tempat kerdiu butuh kana tempat kersasarean butuh kana tempat bahkan kerngapung kalau burge sami butuh kana tempat karena jirim wajib jen akal setiap jirim butuh kana tempat dua anu katilu aya wujud jisim aya wujud jisim mah teka dada kaduga kusakabe pancat ria anu lipa paling ge ku salah satu kumata teka dele kuhirung teka amer kuletah teka tetel kupanangan teka rabak tapi ku celika denge mana sawara para sadaya eta suara urang katingali moa suara urang ka ambe moa suara urang ka teteh sumawana moa karabak ku panangan moa tapi ka kontal ku ceuli ka kuping ku telinga lerese teta wujud jisim ima jisim di antara sawara butuh kana tempat
seperti tempatnya sawasin kuring ayah dinason di itu. Anu kedua ciri wajib dikabutuhkan tempat doa urang. Maka lamun ayah jalma anu ngomongkan yen bagaimana yang di atas aja, atas teh luhur tempat para sadaya nekatkan Allah ayah di luhur terdiri tempat di luhur, maka eta teh sarua mengategorikan lain wujud mutlak Allah minimal wujud jisim atau wujud diri. Matak ayah aliran zaman ayahnya nyaritakan lamun ditanya aina Allah di mana ta Allah di aras ke dia di mana nyandak dalilna tina pangandika Allah ar-rahmanu ala aras istawa Allah anu marahman aya di aras istawa terucang-ucang pat kitu wabi nyaritakan Allah aya di luhur di aras terucang-ucangnya. Kita berdoa kepada Allah yang ada di aras. Lamun nekatkeun yen Allah aya di aras ke ucang-ucangan aras ke tempat para sadaya sarua jeung nekatkeun Allah butuh kanggo cicing di aras berarti lain wujud mutlak kitu ngaranna wujud jirim minimal wujud jisim sarua dong nekatkeun Allah sama rata jeung makhlukna sedangkan geus jauh-jauh parantos aya keterangan nyaritakeun wajib pihak kita al mukhalafatul hadisi wajib Gusti Allah taala sulaya beda jeung makhluk. Betul apa betul? Lamun makhlukna urang butuh kana tempat geusan cicing, maka Allah mah teu butuh kana tempat geusan ngancikna atau cicingna. Karena mukhalafatul lil hawan itu para sadaya. Emangkan lamun jalma nekatkeun bagaimana yang di atas aja Allah aya di luhur, itu nekatkeun sarua jeung Allah jirim atawa jisim. Muhammad Al-Fudhali dina kitab Kifayatul Awamna nyaritakeun murtad hukumna, coplok imana, coplok islamna lamun nekatkeun Allah aya di luhur di aras ke ucang-ucangan. Na'udzubillahi min eta ayat Ar-Rahmanu Al-Aziz tawa mual dibahas di dieu panjang teuing lalakonna ka pasantren bae ka dieu. Para sadaya ternyata gara-gara jajahan Yahudi anu sangat merajalela melalui media elektronik HP boga simpuring HP gagah sarua geumun teh Android tapi itu buat sarana informasi jeung sarana pangaosan gerak klik na HP masalah naon bae nu muskil di HP aya bakal kabuka bae. Betul apa betul? Zaman aya nama palanja eta melalui HP leres eta apal tukang nama lah. Perlu diluruskeun urang ngaji online para sadaya ngaji bab online rebo kamari teh di simkuring sok aya jamiahan nya eta setiap dinten rebo aya salah satu pertanyaan kumaha hukumna jual beli melalui online. Betul apa betul? Terang tacan hukumna. Terang tacan. Jual beli online na osok tilo. Kumaha tadi nanya hukum osok iman. Para sepuh sadaya eta jual beli online dikiaskeun ku para ulama kana bab silmi. Silmi eta pesan memesan. Meren seperti lamun si Udin mesen calana melalui online aya dua pihak, pihak COD, pihak perbankan. Betul apa betul? Ingatkan eta bab silmi si Udin anu mesan ngaranna Musallim nu mesen. Kemudian anu narima pemesanan lamun teh umpama nu boga channelna umpamana ieu mah si Mumun eta Mumun ngaranna Musalam ieu. Naon anu dipesanna ku si Udin samping calana makanan eta anu dipesan ngaranna Musalam teh. Harga aya anu 100.000 bahkan leuwih atawa kurang nu kitu ngaranna Rasul mahal. Kemudian datangna 3 hari kemudian mahalu taslim, waktu masrake
didatangkan sok menanyakan di mana alamatnya Pak Kirim, dikirim dimulai kampung dugikeun ka kota bahkan ka provinsi na diklik pasur ka ditu eta nu kitu ngaranna mun datangkeun ka imah ka kampung Simkuring beralamat anu mahallu taslim tempat pengantar kartos teu tah kartos teu anu si Udin nu mesen musalim anu tukang boga channel online ngaranna musalam ileh barang anu dipesanna murpa musalam pe kemudian duit nilai sekian ngaranna roksul mal alamat ngaranna mahallu taslim dikirim melalui online jol beh takaim ai barang diantarkeun ku kurir pakete diantarkeun tak ku kurir nanti bener tak ah paket ai barang dibuka sabaraha cenah pembayaranna 150 dibayar ku si Udin kanu nganterkeun paket ditarima ku si tukang nganterkeun paket si kurir teu aya ijab kubul antara ti si pemesan jeung jalma anu narima pesanan nu kitu hukumna riba nah karena naon sabab karena pesan memesan bab silmi harus ada ijab kabul Simkuring pernah ya pengalaman nih kakaraknya oh iya cari tanah nyari cangkeng baik ayo barang ningali dina HP ayah pan alat para ngurangi nyari cangkeng sabuk sabuk magnet pesan tah melalui lajana jol be harganya sekian kurang lebih 150 dipesan minta segala alamat dilengkapkan atos pesanan bakal datang 3 hari kemudian benar datang 3 hari diantarkan ke imah ke pondok kali itu Simkuring siap atos 150 nah dipasrahkan tah kanu nyanggakeun paketna teh kak mangga tah nyanggakeun artosna 150 cek itu atuh nuhun teh atuh jawab ijab kabul tan urang kumata cek anu nganterkeun paket teh Pak Haji Abdi Mah sanes wakil imangan kuli doang nganter-nganter ari kitu cek aing naon teh ka wakilan kakak henteu cenah ieu mah kuli di JNE kecorangan aduh kumaha itu pun jadi kudu pakai ijab kabul aing sugan aing mah siap kawakilan ku jalma aing mesan kana eta jalma barang dikirim lewat siap siap kawakilan titah ijab jeung kabul jeung aing henteu cen ulama tak kumaha para sadaya lamun ku Simkuring dibayar 150 tanpa ya ijab kabul jeung anu nganterkeun maka eta si sabuk teh hukumna riba karena teu make ijab jeung kabul. Halo? Halo? Naon cara dici? Kudu kumaha para sadaya ijab kabul? Minimal melalui jalan perbankan daripada COD, COD mengeus riba hukumna lantaran teu make ijab kabul. Kudu kumaha tuh? Lamun ditanya melalui COD atau melalui bank jawab kurang lewat WA melalui bank kirim ke nomor rekening nah dikirim ke nomor rekening nah geus dikirim ke nomor rekening nah jumlahna 150 bahkan lebih dikirim melalui bank urang bi risalah ditulis kurang melalui WA kurang saya ngirim uang 150 atau lebih untuk pembayaran barang yang saya pesan mangga silakan di WA biri salah ngaran karena antara di telepon yang biri salah ditulis lewat WA kuat kena WA daripada telepon para saya itu engke geus narima duit diklik ku sorangan anak saya terima uangnya bu saya terima uangnya saya Pak Haji barangnya nanti saya serahkan melalui kurir sekitar 3 hari kemudian itu terus terjadi ijab kabul para sadaya menang saminggu atau tilu pe kemudian barang datang ka urang dianterkeun ku si kurirna maka tenantik make ijab kabul deui cukup ijab kabul lewat WA jeung anu narima pesanan. Hartosna.
Katosna. Jadi berarti eta sistem online jual beli melalui media elektronik bagus melalui perbankan, melalui diri salah di WA kan itu kurang hade lamun melalui COD, lamun barang anu dibeli di atas 100. Kumaha lamun 100 ka bawah eta mah bab muatoh cek ulama. Karena lamun di 100 kahandak ikhtilaf para ulama sanajan teu make ijab qabul ge teu naon. Ingatkan, lamun ti 100 kaluhur kudu melalui perbankan. Lamun ti 100 kahandap sanajan teu make perbankan COD, jual barang langsung dibayar, teu make ijab jeung qabul, teu naon-naon ngan sistemna dina fikih mu'atoh. Salah satu jual beli tanpa melalui ijab qabul, lamun hargana ti 100 ka bawah kitu pak para ulama para sadaya. Kartos sunter. Kartos sunter. Tah, oreng HP teh aya mangpaatan tuh. Subhanallah para sadaya. Dengan adanya HP terlena anak-anak urang. Gerah teh. Kapungkur mah anak-anak kurang rambut ikal berderai selalu berkerudung, betul apa betul? Berpakaian selalu rapi busana muslim yang sajapikna gamis kahandapna di sinjang atau rok padang tapi jajal gara-gara ayah HP dikliklah di HP para sadaya loba artis tanpa kerudung tanpa hijrah sehingga ketinggalan anak kurang rambut ikal berderai dibawa ke kap salon dipotong dirapihan dijadi reboni asap di reboni asap asap tilok daya di satiu ogah gerah eman hargana di ratusan ribu betul apa betul panjima make tiung ya alhamdulillah garulis lah di satiung ya di satiung ya nari karek ngaji bahaya pendah bejana cena ya oleh matul arus rekaya pangosan di paneglan rapi di satiung alhamdulillah di mana ngaji setelah kayak di satiung atau kira-kira kayak apa ya iya kira ngeblok make tiung ya iya make tiung segara tatul baik kira-kira terkait jalan ngaji yang sekuat ya terhurut itu ngeblok make tiung kenyawan dengan kiri mah make tiung ngeblok make tiung kenyawan ku kami mah mana ciri nah jalan mama lah ngeblok make tiung ya iya darah rengge itu tiung nah gitu itu ayo diharikan itu balik pas ngaji sendal dibuka langsung kapal tengah naon dibuka bilang belum bayar tiung padahal eta tiung guna napi penutupan rambut sirah para sadaya. Ayah hikaya Rasulullah di anjen pernah ngadongeng kasadatina Fatimatil Zahra putri inatea cik Fatimah Rasul nyaritakan kia Fatimah tewas ayah naon kena Gusti Rasul aing tas Isra jeung tas Mi'raj teras papanggih jeung rombongan wanita terus eta awewe rambutna panjang tapi tina seuneut rambutna terus dipake meulit kana beuheung panjang kene dipake meulit kana leungeun panjang kene dipake meulit kana suku panjang kene digantung kocak dengit ta awewe eta Fatimah kaget ieu ya Rasulullah saha eta cek Rasul hadihi min umati eta teh umat aing kene cek umat aing urang mana ya Rasul urang cik hande cik Rasul nu mana Gusti Rasul awewe anu kaluar timah tilok dek nutupan rambut sirah naka tingali kuat nabi lalaki sejen tak etak kesitu siksa anak-anak na'udhubillahi min tadi ngaji ayin awai ngaji wali madlarus cek simpuring matu menang-menang make tiung amin mudah-mudahan selalu hijrah selalu bertiung berkerudung supaya nalika keluar di imah ulah katingali rambut sirah na kula laki sejen karena katingali kula laki sejen maka timbullah aurat lamun maot tetobat gelaka Allah nutilak make tiung
kelak siksaan anu digambarkeun ku Allah anu katingali ku junjunan anu dicaritakeun nyaeta kapan ieu Fatimatul Zahra rambutna ditalikeun kana beuheung kana leungeun kana suku robah jadi seuneu geheng dibeuleun ku rambutna para sadaya eta wanita nu sok dek nembong-nembongkeun rambut sesira naudzubillahi min itu para sadaya. Alhamdulillah dulur simpulin di dieu mah ubudiah make Imam Syafi'i, muamalah dagang jeung sajabina make Imam Syafi'i, terus masuk munakaah make Imam Syafi'i. Alhamdulillah. Di antara opat mazhab anu paling kapake di Indonesia teh Syafi'i. Bahkan di Timur Tengah gelobana Syafi'i para sadaya masyhur mazhabna. Tabahur ilmuna di Imam Syafi'i. Ayah naon ye, sehingga diantara opat mazhab ye, Imam Syafi'i anu pangna diantara anu opat, tadi di sejarahnya bila ye. Eta Imam Syafi'i ibu ngarana Abu Abdillah Muhammad bin Idris. Eta Ki Idris bapana Imam Syafi'i. Imam Syafi'i teh ngaran asalna Abu Abdillah Muhammad bin Idris bin Sa'id bin Anu bin Sape. Eta Sape teh sahabat anu maut nalika perang Badar jeung Kanjeng Rasul. Gagah Sape'i, timar Sape'i masa harita, maka Imam Sa'ipati Sape'i harita pangkatna sahabat maut boga anak, anakna boga anak, anakna boga anak ngaranna Idris, Idris boga anak ngaranna Abu Abdillah Muhammad, no eta ku Idris dingaranan Sape'i. Mata kurang kudu apa? Pongko ari mazhabna Sape'i tapi kana ngaranna boga mazhab teu apa? Betul apa betul? Abu Abdillah Muhammad bin Idris Ali Idris ramahna Imam Syafi'i teh pangkatna para sadaya tabi'in. Mengikut para tabi'in. Tiberang tukang puasa, tipeuting tukang tahajud. Di waktu ieu Ki Idris teh masandren ka salah satu pondok pasandren, tiberang puasa, tipeuting tahajud. Balik ti pasantren rek neang bekel ka imah ai pangan datang ka hiji tempat ka magriban para sadaya di tengah leuweung aya kehirupan manusia sehingga rek menta cai kana batalan teu aya culak cileuk aya walungan turunlah tah Ki Idris langsung ngabatalan puasa melalui dua panangan gelasna. Lak bedi idum Allahumma laka suntu wabika amuntu jeung sajadina. Barang beres ngabatalan puasa lantaran jalma nu puasa teh apa ngabatalan kucai lapar teh pan timbul laju bae lol be aya sagrinte buah anggur. Apal buah anggur apa? Anggur teh anggur nu sok dijualan kiloan. Nah eta si anggur teh palit lin be ngalewatan Ki Idris anu keur ngalamun banjir kalaparan tanpa dipikir langsung eta anggur dicandak digayam setelah digayam lek ditelen sanggeusah ditelen berpikir Ki Idris Gusti aing teu rumasa boga anggur jeung teu rumasa melak anggur tapi ayeuna ngadahar anggur berarti anggur boga batur paur ya anggur kana boga batur bisi jadi daging-daging haram jadi awak aing urat-urat haram, darah-darah haram, bahkan bisa jadi air sperma, jadi cimani, kelak cimani haram. Kumaha kayak anak aing akibatna. Lah moal balik ka pasantren pamuka imah, aing rek neangan anu boga tangkal anggur rek menta ikhlasna dunya jeung akhirat. Emutkeun sejarah para sadaya. Berangkat ka Ki Idris di beurang mapai-mapai sisi walungan. Sapoe can panggih bae lamun tipeuting tahajud heula. Dileuweung teu boga kasieun. Lamun tibeurang kakarek berangkat deui ka girang nenang nu boga tangkal anggur sugan aya areuna di girang dua poe can panggih keneh. Sampai meunang saminggu kakarek aya raratanana ieu teu aya nyodorna mah ye. Ya areuy anggur jaka dieu buah-buah meureun beutina di ditu. Anjat tina eta walungan
langsung dipapai eta si areuna anggur berat beh ujungna aya di tempat hiji babalean popondokan bangunan anu dipayuna keur calik pe hiji aki-aki marahmai pamenteuna dilalah jalma ahli ibadah datangan beku Ki Idris. Jadi assalamualaikum cek si aki waalaikumsalam sah anjeun ceng Abdi Idris cenah ki rek naon sia ka dieu abdi rek tumaros si nu boga tangkal anggur saha aing cek si aki manawi ka harut pa ditu aya keneh nu bogana teu aya ngan aing doang cek si aki aya naon kitu sia abdi teh cenah keur minggu kamari tas ngabuka puasa lantaran lapar aya anggur pari didahar be tanpa berpikir berarti teh boga aki datang ka dieu abdi rek menta ikhlas serta ridona ka aki kumaha ikhlas teh ki eta si aki ibu berpikir cek si aki tah ieu kuaing anu ditengah ge si aki teh boga anak bungsu awewe geulis na kawanti-wanti indah na kabina-bina sorehah kaya tadi cek Idris umaki ikhlas dunia jeung akhirat cek si aki kuaing rek diakalan dipeting aing tahajud diberang aing puasa ku hayang boga minantu anu sore jeung si Neng si bungsu moal bae jalma saminggu nengan anu boga tangkal anggur pinasti jalma soleh nek dipulung minantu tapi rek dijajal kasabaranna ikhlas ki dunia jeung akhirat cek si aki moal sia moal dihalalkeun ku aing satungtung sia tacan ngalaman jeung nyorangan hukuman ti aing mangga aya naon ki jeung si aki wayahna sia kudu ngangon kebo boga aing sataheun kumatah cek si aing di sia wah siaplah ki demi sagrintil buah anggur abdi siap ngangon kebo sataheun poho ka imah poho ka pasantren langsung ngangon kebo sataheun ti holeuteuh coba bayangke sagrintil anggur ditebus ngangon kebo sataheun dilakonan batur ari urang subhanallah para sadaya nu padagang sok ngurangan timbangan leres sok ngurangan takeran para pejabat urang sok korupsi duit rakyat leres taeta sugan cenah menta halal ka masyarakat atau menta halal ka konsumen teu para sadaya betul apa betul tapi Ki Idris satu grintil anggur ngebusna kudu sataku ngangon kebo cul ka pondok cul ka imah ngangon kebo barang menang satahun datang tak Idris kana si Aki assalamualaikum cek Aki waalaikumsalam nah Idris Ki jandu satahun ya bingangon kebo di bulan Jumadil akhir ka Jumadil akhir deui pantere dongeng mah ai ngomong can 5 menit acan tah ngadongeng nang geus satahun bantu anjeun balik geus sama bae kesel nanti geus satahun bebas dunia jeung akhirat nanti moal ceciak kecuali sia nyumponan hukuman aki anu paling terakhir naon batu ki sia kudu kawin jeung anak aki kumaha wah cek Idris panen cenah ieu dosa eueuh bari jeung boga pamajikan betul apa betul pan panen eta pamuar jeung gratis tinggal sila doang siap sia kawin ka anak aing waktu jawab da beda kontak sunat tinggi siap cek Idris ceng pulang ki ingetkeun ku sia anak aki mah eueuh matahan waduh cek Idris sakali-kali uluh mataan jang pulang ke anak aki mah eueuh leuwih waduh cek Idris terus ke anak aki mah eueuh sukuan ngalamun Idris mata eueuh suku eueuh leungeun eueuh jelema da lain bingung ke Idris ditanya naon cenah siang ngahuleun eueuh mataan ya ki heueuh
kalau sebuahnya dengan si Allah siap dalam mata lain nyaho siap baik siap kawin jawabnya beda kontasen aja lele siap laki bagi kamu itu kabar yang pangkuran baik kawin baik kamu dengan Allah sebuah mata merembong baiknya siap dan si Idris siap laki daripada kakarak beres ijab kabul pernikahan Idris para sadaya diperbolehkan cersiaki ceng beres ijab kabul bisi aceng hayang nyaho kamar pamajikan aceng itu pangujung mungkin kita masuk halal kan itu etak Idris lempangan deketan kamar pamajikan berjempol peperkat yang berskabayan Allah mataan Allah lengenan Allah sebuah ketuk pintu urus salam assalamualaikum ceki Idris berjengjeng ke urus salam lagi dijawab tak kunu gelis dijerok si Neng turunan Bani Yamama anak siaki panggung sunat gelis naka wanti-wanti indah naka bina-bina solehah jalman dibukakan pintu naku kunu gelis dijerok jalma solehah teh apat kedatangan sarak eta si Idris mah berengkeh peperangan cek nugelis ak buka panon nung siapa ulenina ragaman eta lengan nugelis teka panangan kidis siapa kukidis jaya lengan nyagera buka genso cek nung siapa uwe sukuan eta suku nugelis diantam ke karena suku kidis siapa kukidis kidis dalam pok jaya gis atau gerak buka socak nak dibuka kuki Idris mata Idris barang dibuka morotot mata si mutun kaget tak kabina-bina ternyata jauh tidak perasaan kajeng praduga no Allah mataan Allah lengan Allah sukuan ternyata gelis naka wanti-wanti indah naka bina-bina kaget langsung kapaean bisa itu pan santri baru lama manginu gelis eta langsung pan pingsan itu beda jeung santri ayeuna langsung bae sosorotoh bae barang hudang tina pingsan lain sosonoan jeung nu geulis marah kamitohan jeung Idris sareng jadah kamitohan nipu ai rumataan leungeunan usukuan jeung geulis ka bina-bina kaluar Idris neangan mitoha eta mitoha keur sila bini patengahan nyengir mamitoha cek minta anak ayah nam cek mamarahan cek abah uuh mataan ya ayah mataan cek anak abah mah lain kacara orang cikane mataan 24 jam itu dipakai morototan TV dan HP baik ayah dalam mana diri ayah oh si ayah tiba anak abah matana dipakai morototan Quran dan Quran baik ceng abah uuh legenan jalan ke paya legenan bah lengan anak abah mah lain lengan kacar orang Cikande pan orang Cikande masa baru datang kaimana jol si Udin sasalama bener tak jol si Agus sasalama jol si Prengki sasalama kamang idik-idik panggil sasalama bebas anak orang dia mah sanu hayang baik make bandrol segala macam pergi kosong datang lengkap artinya lempang teboga bebenangan balik mawa martabak silakan betul apa betul cek abah sukuan suku anak abah mah tilok kacara suku orang Cikane beringka asmi beringka itu tilok anak abah mah kasur dapur sumur sadar Idris para sadaya ternyata istri natunan Bani Yamama solehahnya gelis naka wanti-wanti indah naka bina-bina langsung asup ke lebet kamar sosonuan hubungan suami istri gancang larakon disingketkan rumah tangganya setiap tahun boga anak hiji-hijilah lahir na cikal bakal laraki begitu borosot dingaranan Abu Abdillah Muhammad begitu dewasana dinaranan Syafi'i. Jadi munasabahnya Imam Syafi'i masyhur ilmuna tabahur madhabna
dipakai di setiap daerah. Orang ternyata indung jeung bapa nage soleh tur soleh. Artinya tina kisah sejarah nusa singkat-singkat na, lamun urang hayang boga anak soleh tur soleh, urang nahela. Lamun anak urang hayang jadi jalma rajin ngaji, urang nasib rajin ngaji insa. Lamun anak urang supaya rajin sholat berjamaah, urang ngagudai sholat para sadaya. Sadayana kembali ke indung bapakna, lamun indung bapakna soleh tur soleha, besar kemungkinan anak nage soleh tur soleha. Alhamdulillah. Iji dah karena dengan berdasarkan indung bapak soleh tur soleha, anakna insya Allah soleh tur soleha. Nuka dua, ayang boga anak soleh tur soleha berdasarkan faktor pendidikan. Kuma didikan anak mate, lamun dididik ka pasantren, insya Allah anak bakal jadi soleh tur soleha. Jebolan pasantren, insya Allah bakal nyetak manusia soleh tur soleha. Tapi lamun lain diasupkan ke pasantren, kadang-kadang anak urang bangkawarah perasaannya. Ijit buatan nukatilu, anak bisa soleh tur soleha berdasarkan faktor pergaulan kumaha gaul. Lamun gaul jeung jalma nu tukang ngaji keke ka bawa-bawa. Tapi lamun gaul jeung tukang narkoba, tukang teler, anak urang mah bakal ka bawa-bawa teler. Betul apa betul? Mata kata pujangga ulama berbicara, kalau kita bergaul dengan ulama, laksana kita memasuki taman bunga. Walaupun kita tidak memetik bunga, tapi harumnya pun akan mencium juga. Mun urang gabung babaturan jeung jalma saleh-saleha, gabung babaturan jeung ulama, laksana urang seperti memasuki taman bunga. Sana jeung urang teu metik bunga, harumnya pun akan mencium juga. Sana jeung urang teu jadi kiai, minimal urang bakal jadi santrina kiai, jamaahna kiai. Kelak nanti diizinan sadaya pimpinan sanggeusna sapatin usmah dibuka, maka sadaya para pemuka agama guru urang bakal nyapatan ka santri jeung ka jamaahna. Sanajan teu jadi kiai, minimal urang jadi santrina. Kelak nanti di akhirat bakal menang sapat guru-guru urang. Alhamdulillah. Tetapi kalau kita bergaul dengan pencuri, laksana kita memasuki pandai besi, walaupun kita tidak terkena pencerikan api, lama-lama abunya pun akan jadi daki para sadaya. Kumaha gaul di rumah. Mudah-mudahan dina waktu nusa singkatna ieu kita dijadikan pergaulan urang jeung jalma saleh tur saleh. Amin. Kalau nanti urang bakal amprok di para sadaya, ieu amprok ayeuna dina tempat anu diridoi ku Allah. Dina hiji waktu insyaallah ridona Allah. Mudah-mudahan kepa amprok urang aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin. Terakhir, urang doakeun opat mempelai wargi pribados, keluarga pribados, tatangga urang. Mudah-mudahan rarumah tangga nak marantena sakinah mawadah warohmah. Amin. Diberkahkan rizkin. Amin. Dihasilkan maksad. Amin. Dipasian putra putri anu soleh tur soleh. Amin. Dipanjangkan jodohna kabawa sampai ke akhirat masing-masing. Amin. Ikhlaskan hati urang bismillahil fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Cekap sakitu silaturahmi. Mudah-mudahan ageung manfaatna. Kirang serta langkungan yang kerja pundan. Adana Allah wa iyyakum ajmain. Usikum wa nafsi bittaqullah. Walakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.